Bismillahirrahmanirrahim. Walau syahidalan lamun nyaksan ya syahid limwarasihi kadekan dan waris dening syahid bijurhin kalawan tatu goblal indimali ing dalam sadurunge narima lam yuqbal maka ararin terima ya syahad wa badahulan ing dalam sawusani indima yuqbalu dan terima ya syahad wa kawabimali Wajadalan halika wa ikilah ikil syahidah limwarasihi bimalin kalawan harta imarati mawtihi ing dalam gering mawte ya maqatul fil asuhi ing dalam mungguh kawal asuh wala tuqbalu syahadatul ikilatilan waradin terima upanyaksani asobah bipiski syasuhu di kotslim kalawan pasak pirang-pirang saksi mata yang yahmilunahu tang nanggung ya suhud kabehu ing piskin ing piskin ikmasani puala wa syahidan limwarasihi lamun yaksian syahid nanu disaksianana termasuk ahli warisna atawa nukunyana bakal diwaris bijurhin kalawan tatu nyaksian kublal indimal samemeh narima ngemukna lam yukbal maka temenan diterima. Hubungan seseorang jeung nu diwaris mah biasana aya unsur-unsur. Geus dina pelebah nyaksian ge temenan aya unsur-unsur lantaran eta teh termasuk tuhmah. Zaid teh jeung Umar dulur. Kabeneran Ki Zaid dianiaya ku Ki Bakar. Maka penganiayaan Ki Bakar terhadap Ki Umar dulur Ki Zaid diajukeun ka meja hijau. Ternyata nu jadi saksina adalah Ki Zaid. Zaid nyaksian terjadi tatu anu terjadi kaki Umar sebagai dulurna meme terjadi tatu tersebut maka lam tuqbal syahadah temenan diterima. Sebab eta adalah gede tuhmah bakalna dina saksi na nyaksianana leuwih berat kaduluran tibatan kasus. Jadi kudu nu bener-bener nyaksian teh terhadap kasus ulah aya unsur-unsur selain kasus. Lamun nyaksian ieu berat kana lain kasus unsurna unsur kaduluran unsurna unsur ketokohan unsurna berbagai unsur-unsur selain daripada kasus nu diajukeun maka eta terjadi tuhmah komo ieu mah adi nyaksian kakak mantak ditinjau tina kasusna antara indimal jeung koblal indimal
Ba'dal indimal jeung qoblal indimal. Kasusna bener-bener terjadi seperti eta apa henteu. Jadi bener-bener kudu dinyatakeun teu meunang asal-asalan. Ya di Indonesia nu mandak terarapi teh kulantaran ketika diajukeun permasalahan leuwih berat kana unsurna dibanding ejeung kasus. Di Indonesia sabaraha kasus anu kudu diselesaikeun tapi berat ka bapa, berat ka ketokohan teu selesai di Indonesia. Kasusna unsur organisasi mempertahankan organisasi teh selesai kasus. Jadi hukum teh dipakai lalagaan di Indonesia, maka moal angges-angges di Indonesia. Sedangkan orang sebagai bangsa Indonesia maju mundurna negara jeung bangsa di leungeun orang sebagai penduduk Indonesia. Betah orang gosiatul los kieu bae terus bae. Maling motor gampangih pamalinganna belum. Pamalinganna jukuari mah dendam teh saha teu puguh teu karuh poteskeun bunuh. Penyelesaianna teu pernah aya di nagara. Lain gagara kuari kasus-kasus kitu teh, tetapi penyelesaianna mana? Malah dijadikeun proyek narkoba teh angges-angges, perzinahan teh angges-angges, pembunuhan teh angges-angges. Geus puguh pamalingan mah di tubuh pamarentahna ge urang ngadenya si A maling, si B maling, si C maling. Tapi nyana masih bangga keneh bae make dasi. Orenganan iya garong berdasi. Itulah di Indonesia. Masya Allah. Nya orang garong da ya anu make ikat baik da garong. Aya anu make udeng-udeng garong kene sarua. Aya tuh majelumana kekuari di dia. Aya kene. Aya anu make dasi sepatuna herang. Orenganan iya metipikal garong kabeh di Indonesia. Tararanggis kasus-kasus Masya Allah. Tayalah orang ngaji ngan sakadar jadi naon koleksi di jero otak orang, di jero hati orang, lantaran iemah sama sekali teu dilaksanakeun di negara model orang. Mantak Nasrani maseri bae, Yahudi maseri bae, lantaran hukum buatannya na diparake ku urang, padahal urang teh beragama Islam. Sakieu kakuatan urang di nagara nyanggakeun sadaya-daya urang mah sapira cak-cak buricak. Urang mah kumaha inohong bae nu dilaluhur. Mantak tetep bae urang maneangan salamet jaga di akhirat. Nyana engke atuh disararidang berat persidanganna kunaon kieu kunaon kitu kunaon kieu kunaon kitu. Nah urang mecak-cak buricak geus teu disidang deui. Langsung digejebur-gejeburkeun bae. Aduh. Kuraola tuh sebab kurang kuraola tuh untuk noelannya nak. Kebetulan kula mangomong baik abeng ke di akhirat tak deringan. Begitu dipanggil, sebab dia panggil. Kunaon negara kos dia cicing be kula ngomong kue minggu aja saksi nak sah munter undangan aji mamun. Itu saksi je kula tak aja bener oke sangge salamah. Tapi asal nyelamatkan diri bae urang lah, Masya Allah. Wabadahu yukbalu sabadain di malmat tatu terjadi benar-benar tatuna. Sehingga nyana bisa ngejelaskan kisah tentang terjadi na kasus penganiayaan Ki Bakar terhadap Ki Umar. Berikut keayaan tingkah
di samping tingkah jeung pagawean kasusna bener-bener geus indimal terjadi bener-bener tatu yakni mun bohewelna bohewel bacokan-bacokan tublesan-tublesan eta bisa dibuktikan eueuh unsur kaduluran katingalina saksi bener-bener murni menyaksikan tentang kasus tersebut. Yes, ye, nangan saksi anu bener-bener kasus ulaya unsur-unsur. Di urang mangges eueuh we saksi nu kaskara itu di nagara, eueuh saksi nu kitu. Oh, lamun disidangkeun teh deuleuh abah. Mun disidangkeun teh deuleuh jabatan, mun disidangkeun teh deuleuh luluhur dan lain-lain sebagainya komo urut anak buah nama. Nuk anak buah nadi jadikan saksi atau enggak semua bisa ngomong caung ke diharapun anak. Itu bareres kabeh. Anu mantak pang berat-berat nang ke diharapun Allah di sidang saksi sebenarnya kos nikah. Nikah kentia anu ngasahkan jengat tunungan tesakan kan saksi. Anu mantak urusan wali kuduna ulah nu pasek tetapi ketika geus wara rasek kabeh bisa ku urang diistigfaran dengan kontan harita deuk nikahkeun harita diistigfaran tobat ukuran wali nama bisa kemudian setelah nyana istighfar langsung wakil jadi bae murah agama mah tapi saksi mah teu bisa. Saksi mata bisa ngadadak di istighfaranana saksi nikah eta cacak-cacak. Numantak sing hade endek nikahkeun neangan saksina ulah sambarangan, lurah pake saksi. Camat pake saksi, bupati kadang-kadang jadi saksi nikah ulah. Geus kitu mah ulah kula mah ngaulahkeun lah. Beneran ieu mah lain lalagan ieu mah. Lantaran kadituna anak silaka. Bojone kiai kitu mah nganggap kabupaten ulah sok ngomong kitu geus cecak aing ulah-ulah. Geus ulah panjang teuing lamun ngomong kitu panjang teuing. Geus bae ku ari mah pejabat geus ulah keuna jadi saksi nikah titik geus. Sia lamun deuk nanyakeun ka imah. Bula di nuloba jelema kieu. Maksudna engke bisi dikorek terus jero-jerona kan teu bagus. Geus bae kuari mata ka kiai-kiai, ka ustad, ka bapak-bapak munikahkeun di lembur masing-masing ka anakna ulah sok ngajadikeun saksi ka pejabat geus ulah loba omong sakitu mah geus. Lamun nyana ngomong cocok saja ki uci gitu. Wah geus sombong amat. Coba bae bapak datang gitu ka ditu. Itu bae ulah sehe-sehe ulah mun aya kiai, ustad nu nyaweun kana rukun-rukunna. Pertikahan di sampingnya hun ahli Allah teu meunang pasek cuma tukang main bola pakai saksi masya Allah harewasa cacak-cacak tukang main bola bae teu meunang pakai saksi pasek tatekos gitu atuh komo si eta yeuh emang teu nyaho gitu aing ka pasekanana yeuh si eta batuh saha si eta mun tadi teh ieu mah bangga nikahkeun disaksian ku wali kota bangga nikahkeun disaksian ku gubernur bangga ya otak diteuneun di bool tong jeungna ya agama lain saksi jual beli lain namun saksi jual beli SPPT kajen teh mah lurah teh mah hansip geus kitu RT los teh mah sapira teh mah administrasi. Mantak lamun nikahkeun geus disiapkeun di lalaki tewe jang administrasi mah mangga bae tapi jang kelangsungan sah jeung teu sahna nikah mah pilih-pilih sing hade dula deuleuh mana kiaina mana mantak kudu di hadiran kudu ngarti ge ieu jang anak ke kalanjutan ku mah mun teu beres pertikahanana paingan ku ari anakna amburadul bae. Sia kunaon sih tilok daek cicing di imah ya bolon sia ka anak nyuare kanan sia kunaon sia tilok balik atuh sia atuh bagri balik peuting ngador bae sia goblok doang sia carekan ku urang inget-inget sia keur nikahkeunana baheula tah nu nyaksian sia saheula baheula saha cenah bupati paingan
Ngerasa bangga di saksian kuno kos gitu, tapi lain saksi adil lo kos gitu mah. Geus sebelah panjang-panjang, kuari mah kitu bendu ngaji mah mun dek nikahkeun anak, teangan saksina ustad, santri. Lah cenah sombong amat, kajian urang mah dikitu-kitu geus teangan salamet. Neangan salamet ti melain lagaan ngangus amburadul atuh kuari mah. Geus ulah sok saksi pejabat ulah, ulah geus saksi nikah mah ulah bae. Cina kiai ngatesakeun ulah sok loba omong sia. Ulah sok loba omong hate kiai nu ngaraji mah sarua jeung aing bae kabeh ge. Eta mah keterpaksaan bae. Penghargaan bae ku kadeukeutan jeung sajabana. Hate leutikna mah sarua hayang balalener pani masyarakat. Mentek nikahkeun teh sing hade saksina tah sing hade kula mah ngasing hade sing hade. Kula sok sering nyontohan namun nikahkeun oh kajen ieu mah saksi administrasi bae masalah. Tapi saksi pengesahan nikah mah ieu. Ta eta teh lain lalagaan maknana beuh ka dituna ambalayah turunan-turunan sing hade. Kitu nu mentek kula sok sering deuleukeun anu nikah ngahadiran oh, bangga amat dihadiran di saksian ku gubernur. Hey. Nanahonan emang gubernur jelema. Ajuna masih ka aing kos kitu bae Pak. Ini bebener yeuh di bebener. Masyaallah sekali deui dunek nikahkeun si gade. Sebab kumaha deuleuk urang saksi-saksi di luhur ge nyaksian pertunjukan persidangan geus ka deuleuk urang. Unsurna geus lain berat ka kasus tapi unsurna beratna kemanusiaan. Lamun kemanusiaan moal araranggeus hukum mah oh ieu mah dunungan urang moal anggeus. Oh ieu mah bapakna baheula kitu proklamator. Oh ieu mah lah baheula teh aya naon kitu ngaranana perjuangan. Ieu mah anu moal beres kasus kasus bae. Iye be conto tah ku sebab aya kaduluran qoblal indimal macan jelas teu meunang diterima persaksianana wa kadza bimalin kitu kene nyaksian tea urusanana harta maradi mauti di negeri matna anu terbunuh pil asahi nurutkeun jegal asah iga sarua bae teu meunang waka diterima saksi-nyaksian harta kabeneran anu disaksianana waktu keur gering anu lanjut kana maot lantaran etanya nakir tejelas pemikiranana teker ngalayang-layang teker tiis celi herang mata temenang diterima wala tukbalu syahadatul laki-laki bibis kisudin temenang diterima saksi asobah kalawan pasek pirang-pirang saksi pembunuhan anak yahmiluna nuku para saksi ditanggung soal kapasekan anak waktunya kesian anak temenang jelema pasek nyaksian tedisah geus ulah panjang-panjang kitu-kitu kebeh na ieu tinggal bab ieu sakali ngaji deui urang pindah bab ka ditu wallahu a'lam.